dimimiti dina jero patuangan kene murang kalih teh uruskeun eta teh amanat ti Allah bu, lain amanat leutik tanggung jawab urang ke di akhirat. Di yaumil akhir bakal ditanyakeun urang teh ku Allah. Mata budak teh biaya beuleuh dimimiti budak teh. Geus pisan diakeun pokokna mah sadiakeun pampersna, sadiakeun otok, ayo nah, apa deh? Otok mah jaman bapak ini nyiru, bagaimana? Terus disiapkan biaya gebrak, budak teh lahir ke alam dunia, kocea amanat, eta teh nu diperjuangkan timimiti di kandung salapan sasi lamina teh. Matak budak teh biayakeun unak urusaneun. Ya, mimiti urusan budak teh. Lahir ke alam dunia orok, mulai beureum kene. Masya Allah, kanyaan kasayang jadi sepuhna teh. Gubrakna ke alam dunia teh diriung, kasaduluranna ku barayana, ku indungna, ku bibina, ku mamana, ku uana, ku ceceuna, ku apina. Rame di bumi teh aya orang budak nu karek lahir. Uruskeun eta teh. Mimiti budak teh leutik keneh nya. Da budak mah pancen bisa nanaon. Budak mah lamun dahar di uapan. Lamun nginum di inuman, lamun hayang kiihan. Aya budak dikihihan, kita si kumane. Aya budak dikihihan ku indung, namun bau kumate. Aya budak hayang kiihi, budak teh diombehan dikihihan, budak hayang kiihi dikihihan. Budak teh orang diurusan, dimimiti. Ditimang-timang lunak neng anak siapa anak siapa anak siapa itu apa tuh kan gitunya neng anak siapa anak siapa aku anak mana aneh zaman orang ya ayun cek nanya aku udah kepan itu mulai ges bari orok ke di ayun hari hari ayun ayun rumbang layu rambi diumbang-umbang kutambang diambing-ambing kusamping digaleo maici hati. Mamimin ya, mamimin. Daku karembo digaleo ku karembo. Dayun ayun. Ayun ayun seperti ayunnya. Ada ayun ayun. Gak ayunnya mah ayun ayun ganti ku solawat. Pan solawatnya macam-macam ayunnya mah. Ayun di esbelikan Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bilmilahi sholatan daimatan bidawami ul-ilahi Allahumma sholli wa salim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi ilmi lahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi dayun ayun budak teh ulang ayun budak laguna domba kuring. Domba-domba kuring di angon-angon kukuring di paraban kukuring anak mage sigan aing boga anak domba teparung ya
budak teh di urusan di ayun-ayun urusannya urusan teh urusannya. Nah, maka anu katilu dek budak teh dididik mulai ditanamkan dimimiti budak orok teh kolok nasin rajin mata dimimiti muju pulang ya pan ayah acara ngajinya bu eta teh ngadidik budak didengengkan bacaan Al-Quran angke budak geus oroknya diompok teh didengengkan bacaan Al-Quran nyetelna ganti murotal Al-Quran ngaji urangan ujadi indungna Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasa'alun an-nabail adzim alladzi hum fi mukhtalifun kalla sayalamuna thumma kalla sayalamun alam naj'alil arda mihada dibacakan Quran budak teh nawwiru buyutakum bi qira'atil Quran caangan imah maneh teh ku bacaan Quran ulah imah teh kadang kita tang bae ayeuh isuk subuh kene geus mulai laguna teh dang nya miara domba teh dua domba bikang dua nana ayeuh we isuk sore domba bikang dua nana ganti ku ngaji imah teh ku bacaan Quran. Bisi teu bisa baca Quran nama nyetel Al-Qur'an pan loba ayeuna mah dina YouTube ge dina HP ge setelkeun dididik budak. Tah budak geus mulai usia-usia sakola budak teh de didikeun panehna mah aya sakola budaknya aya mah dididiknya aya RA aya TK terus sakola nambah ku ada. Hah? Pau tapuan bener. Ada orang mau puan tukang kelapa gini. Sakolah kurang letik deh. Karena teh pau suka tepuan deh. Lain apun lain. Mimiti sakolah pau diajar sakolahnya. Diterapkan budak teh geus 7 tahun teh budak teh diajarkeun muru auladakum bisalah geus 7 tahun teh budak teh ajarkeun salat bu ajarkeun salat budak teh ajarkeun salat dibawa ka taju diajar salat budak teh diajarakeun salat budak teh 7 tahun teh pan di urang mah teu ngomongna teh geus gede mah kagak denger dewek duh ti endi denger dewek diajar ti leutik ngaji ti leutik ti budak teh cantang tuh geus gede denger teh komo teh diajaran diajarkeun ti leutik diajar salat ka budak teh ulah ieu mah kolotna indungna bapana geus wae mah genok sararolat nok sararolat aik kita nana ngaji dok bebe ngomain HP kumahan ngaraji nok ngaraji kentong bae bapak nama ngadep bong bae ngomain bae HP tini budak rek nurut na sholat na di parentah sholatnya kumah alam kuburan dibalikkan lah bapak gitu sholat bae kumah sholat jadi ngajak budaknya lain nyuruh muru auladakun bis sholat ajarkan ajak anak-anak maranete sholat